Bismillahirrahmanirrahim. Sholis sholata wajah bima laka summasum waktu wahujja wajahidana patukromu. Sholi kedah midamel anjeun as-sholata kana sholat. Sholi kedah sholat anjeun as-sholata kana sholat. Wajaki jeung kedah zakat anjeun malaka kana harta anjeun. Sumasum teras kedah puasa. Waktu sareng kedah iktikaf anjeun. Wahujja sareng kedah ibadah haji anjeun. Wajahidanna sareng kedah berjuang anjeun, kedah berjihad anjeun. Patukromu maka anjeun dimuliakeun. Dakaro parantos nyarioskeun saha annadimu anu nganadhomkeun kana ieu kitab fi hadal bait dina ieu bait situ syu'bin aya genep cabang iman, aya genep anu matak ningkatkeun kaimanan keur jalma iman, keur jalma Islam. Genep perkara ieu teh matak naikkeun derajat imanna hiji jalma. Payuqalu maka dicarioskeun ala naski mata kodama netepan kana urutan nu parantos dipayun. Wasubatul hadiyatu wal isrun cabang iman anu ka-20 hiji. Hari cabang iman nu ka-20 hiji ityanus sholawatil khamsi nyaeta midamel pirang-pirang sholat anu lima waktu. Fi auqatiha dina waktu-waktuna eta sholat kamilatan halna sampurna. Cabang iman ka-20 hiji teh midamel sholat 5 waktu dina waktuna kalawan sampurna. Tekengeng midamel sholat terus keluar dina waktuna. Jalmi anu midamel sholat ciri manehna imanna ningkat, imanna naik derajat keimananana sampurna. Kala ngadawu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi parantos ngadawu alamul iman, ari tandana iman, ari benderana iman as-sholatu sholat. Cirina keimanan teh sholat. Alamul iman. Paman maka ari jalma parogo anu beres atanapi anu ngosongkeun. Paman parogo lah sahajami anu ngosongkeun laha pikeun salat. Paman sahajalma parogo anu ngosongkeun eta jalma laha kana salat qalbahu kana hatekna. Paman parogo laha sahajalma anu ngosongkeun pikeun salat qalbahu kana hatena. Wa hafido jeung ngajaga alaiha kana salat bihududiha sesuai ketentuan jeung batasan-batasan salat. Bahwa maka eta jalma mukminun mukmin. Geus diyakinkeun jalma mukmin, jalma anu hatena memberikan luang, anu ngosongkeun hatena pikeun migawe sholat. Teu aya nu dipikir saenggeus manehna sholat kecuali sholat. Hatena dikosongkeun pikeun sholat. Oge ngajaga kana batasan-batasan, ketentuan-ketentuan, syarat-syarat sholat, rukun sholat. Eta teh jalma geus dihukuman mukmin kumidamel sholat teh. Kenging nyebut kafir urang ka jalma nu sok sholat. Awas mubalik atawa dai jaman kiwari kedah beda jeung manehna kafir ka batur. Kaum takfiri disebat jalmi anu mudah pisan mengkafirkan orang. Padahal eta jalma teh nu dikafir-kafir ku eta jalma teh sok salat. Ayeuna asa pang benerna we manehna teh ngaku manehna anu pang sunnahna, anu pang benerna ceuk Kangjeng Nabi teh manehna. Salianti kelompok manehna nama kafir, bid'ah, musyrik kabatur teh.
padahal anu ngapir-ngapir ka batur manehna malah anu kafir. Bahwa mukmin orang kedah ngayakinkeun saur Kangjeng Nabi kitu. Selama orang lain melakukan sholat, kalaupun ada kekurangan tina pelaksanaan sholatna, aya nu beda jeung manehna dina sholatna, itu mah urusan pribadi orang jeung Allah pangeranan. Innallaha yafsilu bainahum yaumal qiyamah. Cukup Allah yang memisahkan orang tersebut di poe kiamat. Siapa mukmin, siapa kafir, siapa ahli surga, siapa ahli neraka. Tekenging urang ini sok asa manehna we utang benerna teh da kabatur teh wah pokona sebut ahli bid'ah. Eta sangat mudah pisan menghukumi orang. Itu ari jalma anu teu ikhlas dina dakwah. Kadang-kadang manehna hayang diikuti ku batur asa pangpinterna dina kitabna maca hadisna jeung sajabahna. Padahal tujuanna mah mah teh hadu nafsi, jero-jero nama teh hayang loba pengikut follower keur manehna. Ningkatkeun kepentingan duniawi nah teh kenging. Nah make kitu ka batur. Bahwa surga teh milik manehna we. Neraka milik batur, takfir. Selama orang lain sholat manehna dihukuman mukmin saurna. Wasuila jeung ditaros saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Rasul ditaros ku sahabat min ayan alamatil mukmin wal munafik tina perihal bedana tanda mukmin jeung munafik. Rasulullah ditaros tentang perbedaan mukmin sareng munafik, tanda-tanda mukmin, tanda-tanda munafik. Pakola ngadawu Rasul, innal mu'mina saestuna jalma mukmin himmatuhu ari ingetanana, ari pikiranana, ari cita-citana mukmin bis sholati dina sholat, wasiyami sareng puasa, wal ibadati sareng ibadah. Ciri jalma mukmin anu jadi pembahasan manehna, anu jadi ingetan manehna teh sholat, puasa jeung ibadah. Ciri jalma mukmin ini lamun dina hiji kegiatan manehna sok pangheulana nu dipikir teh salat, eta teh ciri mukmin. Ayo urang piknik misalnya, jalma mukmin mah dina piknik teh nu dipikir teh engke salat di mana, engke salat kumaha gitu. Jadi lain engke dahar di mana, lain gitu. Jalma mukmin nu dipikir teh salat atau puasa, kumaha urang keur puasa mangkaning teh misalnya teh awal ibadah sareng ibadah. Jadi lamun nu dipikir kumanehna tentang sholat, puasa jeung ibadah berarti berpikir seorang mukmin, berpikir seorang jalmi anu beriman. Wal munafik ari jalmi munafik himmatuhu pikiranana, ingetanana, cita-citana fit to'am dina dahareun, wasarobi jeung minuman, kalbahi mati seperti hewan. Jadi munafik mah mun ngalapoe teh nu dipikirna teh dahar jeung naon atawa dahar di mana, wato'ami wasarobi minuman kayak minum naonnya jigana enak namun minum jus ya we yakin jigana mah enak ngadamel sop buah keur panas-panas kieu ya. Nah, teh ciri jalma munafik teu beda seperti hewan kal bahimah. Jadi teu aya domba muni embe anu mikirna ibadah, teu aya. Yang ia pikir bagaimana dia melampiaskan syahwatnya, syahwat makan minum jeung syahwat birahi lain jenis. Ciri jalma munafik lamun kurang terlalu berpikir apa yang kita makan, kita minum, tidur di mana misalnya. Tong berpikir gitu ngabedakeun mukmin jeung kafir teh tina sifat eta oge kudu jadi inspirasi ka urang bahwa anu dipikir ku urang dina setiap keputusan teh jadikan pemikiran urang teh pemikiran menjadi ibadah. Jadi sanes nafsu nanaon keputusan teh sanes tina nafsu tapi tina sisi ibadahna ka Gusti Allah. Nafsu mah moal angis
sampai kapanpun nafsu mah satungtung urang jadi jalema pasti we aya nafsu. Mun urang geus berubah jadi malaikat moal aya nafsuan. Matak tekenging digede-gedekeun deui. Dahar gerana inum kayak gedahar deui, kayak nginum deui, tapi da sok hawak ulah kadahar ku batur, ulah ka inum ku batur. Seperti hewan dia biasanya jarang hewan anu berbagi. Tinggal hewan. Dak kahayang nama hewan mah naon yang ia makan teh jangan ada orang lain yang mengganggu. Sok tingali hayam lamun di paraban. Tanpa parab teh loba keneh. Da daripada nyorok cok kana parab mah aya anu sibuk teh nyorok cok kana sirahna batur. Mau dipacokkan sirah babaturanana. Dianggapna babaturanana teh sudah memakan lebih banyak. Kal bahima aya adik jeung lanceuk kasieun mun tuangeun teh kasoro ku batur jiga manehna terek paeh lamun teu ngadahar eta jalma munafik. Jadi munafik mah eta dahareun minuman dipaseakeun. Wasubatu saniyatu wa isruna ari cabang iman anu ka-22 ada uzakati nyaeta ngaluarkeun zakat, ngalaksanakeun zakat, nyumponan zakat limustahiqiha kanu ngahak kana eta zakat. Urang lamun nyarioskeun zakat kedah ngadoa ka Gusti muga-muga sing dijembarkeun rezeki tiasa zakat. Karena agung pahala tina zakat, tina sedekah. Tekenging berpikir janten mustahik salamihna. Tapi berpikirlah jadi mujahid. Ketika orang nampi pemberian orang bersyukur dibaparin ku batur. Tapi dina manah urang kedah ngadoa ya Allah ayeuna abdi nampi kasayan di batur. Tapi mugi abdi dipaparin jembar rezeki suatu saat abdi biasa memberi ka batur. Sanes kedah berpikir nanti kasayan di batur. Tapi kapan orang bisa berbuat kebaikan kepada orang lain seperti orang lain berbuat kebaikan ke orang. Jadi kedah jadi inspirasi. Kayaknya ketika dipaparin deh orang ngerasa dihinakeun ku batur. Tak tampi kasayan batur, tapi moga-moga sing jadi doa suatu saat mah batur biasa nampi kasayan si urang. Jadi lamun urang maca naon we? Maca buku. Ulah berpikir teh kudu jadi pembaca we. Maca karya orang lain, tapi sewaktu-waktu orang kedah jadi gaduh emotan. Kalau sekarang saya membaca pikiran orang lain, kapan pikiran-pikiran saya dibaca oleh orang lain? Kalau sekarang saya membaca karya-karya orang lain, suatu saat karya saya dibaca oleh orang lain. Kedah nama itu orang tuh berpikir. Orang mah ayeuna teh jadi konsumen, terus we dicekok ku batur. Sina maca karya batur, karangan batur, buku batur. Orang tuh pernah mikir kiraha pikiran-pikiran orang dibaca ku batur. Jadi capek orang mah capek dipermainkan dengan karya-karya orang lain. Ya batur berkarya nyian produk-produk orang mah kurang ngalian produk batur we. Tanpa orang berpikir kapan produk orang bisa dibaca, bisa diikuti, bisa dibeli oleh orang lain. Eta inspirasi. Nah hirup orang teh kedah berguna kanggo nu sanes. Jadi ulah kudu jadi konsumen, tapi sewaktu-waktu kudu jadi produsen. Ulah sekali salila jadi pembeli we urang teh. Sekali-kali ini orang kudu berpikir kapan produk orang dibeli oleh orang lain. Berarti bagus namun itu seimbang. Ayeuna berita terus batur we nu ngaberitakeun nge-share batur teh ka urang. Urang jadi ragu-ragu, bingung dengan share dengan pendapat-pendapat orang lain. Ayeuna urang ge nge-sharekeun perkara nu sae cek pikiran urang. Perkara teh terjadi pro kontra, baik dan buruk menurut itu mah terserah. Memang begitulah banjir berita, banjir informasi, banjir hoax. Nah, orang jadi termakan dengan isu-isu yang kadang-kadang menyesatkan. Nah, melawan itu teh silahkan warnai berita-berita itu dengan berita-berita terbaik orang. Cabang iman anu ka-22 kedah maparinkeun zakat kanu hak nampina zakat. Biniatin mahsusotin zakat mah kedah nganggo niat anu tangtu
naon niat anu tangtu teh wahia ari niat zakat aya niat kedana niatan asaha asah suhiji jalma biqalbihi ku hatena zakatal fardhi kana zakat anu dipardukeun. Kedah niatan hiji jalma ku hatena kana ngaluarkeun zakat anu dipardukeun dina hate niat mah ngan ngucapkeun niat hukumna sunnah. Walaisa jeung tekedah alai ka eta jalma ta'yinul amwal nangtukeun harta-harta. Tekedah ditangtukeun hartana misalna nawaitu an uhrija zakata dahabi misalna. Henteu jadi teu wajib disebutkeun hartana nama. Harta nu dizakatana nama. Lamun eta teh zakat mal, zakat harta nawaitu an uhrija zakat nawaitu an uhrija zakata lillahi ta'ala ya tapi ngaluarkeun zakat karena Allah sakitu ge cekak teh zakatna nama bentuk naon we zakat fitrah nawaitu an uhrija zakatal fitri hukumna ta'yin tasanaos teu wajib ditangtukeun teu jadi katangtuan kedah ditakyin tapi niat mah kedah dina hate aya niat margi innamal a'malu binniyat namun teu diniatan urang pan teu meunang itu jadi ganjaran teu diniatan sholat urang puasa urang kedah aya niat haji nu niat da lain dudag dig teu puguh di Ka'bah teh urang kuliling teu puguh teu make niat mah lain tawaf disebutna olahraga teu naon kedah sanos teu ditangtoskeun jenis-jenis zakat namana. Faida malaka di mana ngamilik si jalma nisoban kana nisab dina dahabi tina emas wal fidati jeung perak wal mawasi sareng binatang ternak wal hububi sareng biji-bijian wasimari sareng buah-buahan an-nahli tegasna buah korma wal karmi sareng anggur wajib maka wajib alaihi kasih jalma ayat fa amasrahkeun zakataha kana zakatna eta anu disebatkeun lil asnafis samaniyah paparinkeun zakat teh kagolongan anu dalapan utawi fuqara miskin bisa jadi kenging ngaluarkeun zakat salah sok lain jalma anu hak kana nanti eta zakat tapi kenging awil maujudina atanapi anu kapenak minhum tieta galongan anu dalapan kenging dipaparinkeun zakat kasalian ti anu dalapan kal fuqara anu wajib nampi zakat teh golongan fuqara pang utama nama wal masakin teras jalmi miskin wal musafirin dan jalmi anu sedang melakukan perjalanan kehabisan biaya di perjalanan atau kehabisan ongkos di perjalanan kenging nampi zakat. Alladina tegasna jalma-jalma yahtajuna anu ngabutuhkeun limukna fis safar kana biaya perjalanan bade nyukrih ilmu ka Jawa Timur di Bandung di jalan kehabisan bekal dianut tuang leureut da papah misalnya ke Jawa Timur beak duit teh dipakai jajan di jalan hari ini kamu bekal masantren di ditu masuk di jalan teh bari minta zakat ka jalmi bunghar misalnya jalmi bunghar kenging ngaluarkeun zakat ka jalmi-jalmi anu melakukan perjalanan anu memang kehabisan biaya waladina jeung ka jalma-jalma irtaqabathum anu harungkup kaita jalma-jalma naon aduy anu ngarungkup kaita jalma naon aduy hutang jalma anu salaput hulu dibuleun hirupna teh hutang loba hutang ka ditu ka dieu disebut jalma anu irtaqabat humud duyun aduh hirupna teh balangsa unggal poe nyieur maneh hutang ka jalma-jalma pinuh ku hutang hirupna menang dari zakat supaya manehna henteu ngahutang wae kumaha jalmi-jalmi anu saperti kitu tapi hutang anu memang tina kebutuhan pokok hirupna anu memang ngahutang teh karena keur memenuhi kebutuhan pokok
hari ngahutang manehna keur kebutuhan naon gaya hidup mah barang-barang mewah, nganyukan TV, nganyukan kulkas, lain ke kebutuhan tulang leueut misalnya eta ge boga hutang nama ngan atuh kudu nalipat maneh hirup teh ini atuh mikir utamakeun anu pokok boga hutang manehna urus ngarenovasi imah bari imah manehna teh geus melebihi kapasitas kebutuhan hidup manehna ikut duaan di imah dan salaki pamajikan nyieun imah ubruk ablang gede misalnya kali nyieun kayak cugi nyieun kadi mesti kabingung main mayarna kadang ngaraja tapi tetap jalani boga hutang berhak nanti zakat. Kalau ada utang jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam ma khalatat az-zakatu malan qat illa ahlakathu ma khalatat tepati-pati campur naon az-zakatu zakat malan dina hiji harta qat sama sekali illa ahlakathu kecuali ngahancurkeun eta zakat kana harta. Lamun aya harta pacampur keneh can dijakatan harta nana teh can dijakatan campur harta jakatanin jeung anu dijakatan maka eta harta anu kudu dikaluarkeun sebagai zakat bisa menggerogoti harta anu can dijakatan teh. Jadi aya hak batur anu ku urang can dikaluarkeun maka harta anu sejen anu bersih teh sebenarnya mah lamun dikaluarkeun zakatna bisa kakotoran ku hak-hak anu batur anu can dikaluarkeun. Sebut teh kieu mun urang gaduh harta teh can dijakatan padahal zakatna nama kursa 2,5%, tapi nu 2,5% teh can dikaluarkeun tina harta urang tah nu 2,5% teh bisa menghancurkan harta yang lainnya anu 7,5%. Kan harta teh misalnya 10%, harta urang teh 10%, dikaluarkeun 2,5% kuduna teh henteu tah berarti 7,5% teh 7,5% itu teh bisa hancur gara-gara nu 2,5% teh dikaluarkeun. Jadi kokotor eta teh bakal ngotoran kokotor nu kudu dikaluarkeun teh dikaluarkeun bisa menggerogoti mengotori harta-harta yang lainnya. Tah urang priyogi zakat dikaluarkeun supaya zakat urang teh ngabersihkeun kana harta-harta urang anu sejena. Jadi tong hariwang beak tu dijakatkeun tekengeng hariwang kalaparan urang tu ngaluarkeun zakat sebab Allah ngagentosan disebat zakat teh nyebutkeun bahasa mah an-nubu bertambah-tambah berlipat-lipat maka jalan masuk zakat mah tinggal hartana moal nurangan barokah we. Wasubatu salisatu walisuna cabang iman anu 23 saum Ramadan nyaeta puasa bulan Ramadan. Di ayat ruka kalawan ninggalkeun si jalma sairul muftirati kana pirang-pirang nu ngabatalkeun kana puasa. Di ayamihi dina tiap dintenna eta jalma. Diniatin kalawan nganggo niat tilaili ti peuting nganggo tilail niat puasa mati peuting nawaitu saumagodin bahasana niat abdi puasa isuk peuting macan kaasup isuk ngan engke mimiti pajar mimiti puasa nama tapi tos sah diniatan dina waktu peuting li taatil maula bari niat ibadah ka Gusti Allah minal fajri timimiti pajar ila guru bisamsi dugi ka suruh panon poe batasan saum dina syariat Islam mah eta timimiti pajar nepi ka suruh panon poe kenging urang neangan syariat puasa anu teu buka-buka 2 poe 2 peuting 3 poe 3 peuting
puasa anu terus menerus misalnya eta teh puasa nu teu disareatkeun ku Kangjeng Nabi. Mun mah aya nu ngajarkeun puasa teh bukanana teh misalna tengah putih timimiti subuh engke buka tengah putih misalna. Aya contoh di Kangjeng Nabi kawas kitu. Tos we puasa mah timimiti fajar ba'da salat ba'da fajar samemeh subuh 10 menit deui ka subuh teh geus kemungkinan bijil fajar kan imsak teh dugi ka suruh panon poe ka dinya puasa. Jadi urang teh kenging ngadamel syariat anu teu disareatkeun ku Nabi, ngadamel aturan nu teu diatur ku Kangjeng Nabi. Aliran sesat teh anu kitu teh anu kalebet sanes cara anu dicontohkeun ku Kangjeng Nabi. Ma'a salamatin minal haidi bari bersih salamet tina haid wan nifasi sareng nifas. Lamun istri saum teh kudu bersih salamet suci tina haid wan nifasi sareng nifas wal wiladati sareng ngalahirkeun fi jami'il yaum dina sadaya poe. Wa minal igma'i jeung kedah salamet tina igma teh epilepsi, pingsan, sakalor, ayan, jalmi anu sok berpuasa teh misalna liur eta teh batal puasa coprak maena nampuyak teu inget-inget jalmi-jalmi anu boro-boro bari puasa teu puasa oge jalma eta teh sok loba igma ayan sakalor pingsan lamun pingsan teh marenana sapopoe misalna wasakari sareng mabok karena disukri wasukur tapi sanes syukur kusin anu titik tinu wasukri sareng mabok. Jalma puasa bari edeg mabok henteu kudu puasa lieur kitu mah sabab puasa teh disareatkeun ka jalmi nu boga akal fi ba'dihi dina sapalingna poe kal ukli seperti barang tuang kal ukli manehna kudu salamet dina eta poe teh dina barang tuang anu ngabatalkeun puasa wasurbi sareng ngaleueut wal jimai sareng tina jima kenging batal puasa kusabab hubungan suami istri di bulan Ramadan wasurbi duhoni al ma'ruf sareng surbuduhon ngarokok menghisap surbuduhon teh hartos nama nyotan hasil al ma'ruf anu terkenal anu geus dikanyangokeun kiwari kenging gaduh anggapan ngarokok mah da lain sangu ngarokok mah lain cai hasud teu batal puasa misalnya ngarokok mah batal ngarokok batalkan karena puasa wasurbuduhon itu bahasana surbuduhon pan surbu matina ngalireut biasana syariba numutkeun ceritana tembakau anu sok dianggo rokok teh eta teh tanbutu min baulis sayatin tumbuhna tembakau teh cenah tina cikiihna setan cikiih setan jadi bakok matak bahasana ge surbu minum hasil cek tukang ngarokok cikiihna wae geus ngeunah setan teh komo tai na waduk setan berenang lamun cikiih setan teh rokok waduh minuman cikiih setan batal puasa teh ku ngarokok. Faida akala di mana barang tuang si jalma au sariba atawa ngaleueut si jalma nasian karena pohok pasaumuhu maka puasana eta jalma sohihun sah wa inna ma'at amahu mung saestuna tos maparin katuangan ka eta jalma saha Allahu Allah wasaqahu sareng maparin kasegeran Gusti Allah. Lamun aya jalma puasa heng poho barang tuang jeung ngaleueut tah pokokna barang tuang jeung ngaleueut teh teu ngabatalkeun kana puasa
ngan eta teh pada dasar nama Allah mah paring anugerah ka manehna katuangan jeung nyegerkeun ka eta jalma. Wah ku poho berpuasa mah teu ngabatalkeun kana puasa anger jadi ibadah tuluikeun deui we kita geus dahar puasa mah nepi ka magrib nepi ka suruh panon poe anugerah ti Allah ngan ulah popohoan mun popohoan mah doraka teu poho misalnya ngan popohoan geus eta bobohongan jadina teh bobohongan popohoan da teu poho sebenarnya kama qalahu as-Suhaimi fi Lubabi Talibin sakumanu dautin ku Imam Suhaimi dina kitab Lubabut Talibin wa Subatur Rabi'atu wal Isrun wallahu